kumaha carana nya momok hayang badag? Babari atuh pon hayang badag mah. Kumaha carana? Kenyotan ku salaki sia goblok. Nya Neng tinggal nya gomplok nya ageng buluna hideung nya. Oh nya nya jaba ageng jaba gomplok wah resep ieu mah. Atuh. Mah gagah pokona barang ama nya tong tong nepi ka embung nya. Moal atuh. Heeh, siap lah. Ora jelema keur nang euy. Oh, si Allah. Hei, sia kunaon? Naon, Kang? Iya keur bisnis jagong, iya rek meser cenah. Tuh. Aduh, bosen aing keur naon euy. Tuh udon hirup teh. Nit mana beki geulis wae anjing edan. Anjing. Edan makasih. Anjing. Mangga. Cantik anjing asli. Aing jadi sangen ngala beungeut sih dah. Neng masa umur ieu kakara ngalaman. Ngalaman naon, Neng? Ah, isin nyariosna. Ah, tong isin-isin Neng lama sok nyarios. Isin. Tong isin-isin sok bari nyarios naon. Kakara jeung Aa, Neng mah ngalaman bucat 3 kali. Heh, siap botak. Naon beres ngarit euy? Heueuh men euy. Jang naon? Jang domba? Lain men jang pamajikan. Nah, jang pamajikan. Eh men, pamajikan urang mah dibere jukutnya bekieun men. Aslina? Aslina men. Bagja hirup sia. Aing teh goblok. Weh, men di mana maneh geus ngarit? Heeh. Jang naon men ngarit? Jang domba atuh. Jang domba. Da sapa urang mah maneh can boga domba kan? Eh, nya urang teh nungtut we atuh boga-boga heula jukutna lah, keur dibikeun ka domba geus aya. Pan urang teh kakara anyar kawin heuh. Heeh, terus kumaha? Heuh, urang teh ningali indung maneh karunya euy ngaranna wae pi euy. Terus? Tapi kumaha lamun indung maneh sakalian dikawin ku aing. Goblok anjing sebab produk yang hayang, pabrik yang hayang. Goblok anjing, tolol botak goblok. Puas anjing. Eh, kunaon seserian we? Oh, teh urang teh keur meunang kabungah. Kabungah naon? Pas urang tadi ngaliwat ka imah mantan heuh. Heeh. Ningali bapana euy keur meunang kenteng. Terus? Pas rek turun ku aing disebutkeun tarajena tarawesan. Ya heueuh atuh. Pusing ambek aing ka anakna anjing. Maneh apa teh bedana bebegig sawah jeung maneh ke? Nya apal atuh sia teh goblok ye. Naon? Ari bebegig sawah mah heule jang usir manuk sia teh. Aing maneh? Mun aing mah jangan hudangkeun manuk sia goblok. Anjing, galak euy. Nah, hanya setiap urang bobogohan cinta teh putus nyambung wae le taralana. Ah, atuh pi ngaranna ge cinta. Aing ngaran cinta mah pasti aya putus nyambung nah maneh teh. Tah le, mun cinta urang dijieunkeun judul film, judulna naon nya le nya? Nya cek urang mah pi nu pantesna judulna pi Cintakan Das Terus. Goblok. Kamari mah aya nu bobogohan siapa di saung ieu teh? Nya keun bae atuh bogohan mantepkeun we. Heueuh ngan barudak manggihan balon. Isina teh aya nu kos odolan, Pak. Digigiwing kitu tah. Alah. Perut aing goblok eta mah. Poho. Ngomong naon gegelenengan? Budak saha eta mah budak saha? Budak tetangga. Uang tawara. Ah, si anjing. Naon mana macam-macam kayak naon itu? Lah sia teh goblok goblok. Eh, sia nu lama anjing betengar aing. Aing keur cicing. Goblok. Hat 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 hat. Teh, kebeneran ya di saung geuning. Erek naon kitu? Heuh, urang teh perlu. Perlu naon? Heuh, urang teh pinjem salaki maneh. Jang naon? Jang pamajikan urang atuh. Ku naon kitu? Jeung aing perlu. Ah, goblok. Aku aing jadi pamajikan. Ceu, urang Oi. nanya ye. Euy, heuh sok. Saumpamana ieu mah nya, salaki ece teh gering. Heeh. Tah, teu bisa diubaran, Ceu. Tapi ubaran teh kudu kawin deui. Tah, ece rek kumaha? Aing mah kagok jadi rana, Le. Diracun ku aing cenah modal. Siapa aing teh goblok? Erek Banyak kewawalan.